Nuhun ya. Alhamdulillah ember video. Anjing aing nyeri. Itu ciga si Jack ke ngahuleng. Jack. Nah, di galuan itu nembalan-nembalan. Jiga kaboga kabingung si Jack. Samperkeun ah. Jack, Jack. Aduh, puter we kieu euy. Ngeri. Eh, si Sani nang sirah aing nih. Aing nyeri. Aduh, aing mah. Kunaon Jack tadi ngahuleng? Keur bingung san. Bingung kunaon Jack? Bingung pokona mah. Daripada bingung mah hayu urang ulin. Hayu atuh kela teh aya nu geus kamari maneh hayang? Hayang di batan eueuh mah. Ya atuh. Ini jiga lasu Jack. Ge sarua ka si Gung dia mah. Itu ngabuburit. Mana sih? Kodok teu tinggal, pan urang teh lampu Jack. Aduh, maneh mah pembawa sial atuh anjing. Kan urang jeung maneh teh sahabat bagaikan dengan kepompong. Maneh teh sahabat, urang teh kepompong. Ini urang mindit ah, ngomong sia mah. Yuk. Emangnya ulang teh mikir kenaon? Mang Soot kacetang bal ku urang. Tepikeun kalabu tina motor. Tapi siki matana kalepson. Emangnya ngomong naon itu ka hati? Siga jelema edan wae. Tapi siki matana tepi ka kaleksotan. Maneh mah ari ngomong balelo we kitu caian. Ini mah aing ngomong jadi balelo euy. Disabrak ngadahar ungkep londok. Jadi balelo. Jadi urang puas disabrak nyetang Mang Soot. Petakna najong teh make suku sia make leungeun. Ya urang nu barudak keur marentah. Ayu, Ayo tuh. Wah, keur naon? Marana dak euy leumpang jiga nu barurut kitu. Kares segala mah, aduh encan buruk ieu teh. Heuy, heuy. Naon? Hah? Naon? Masalah mah budak. Oh, budak pantesan atuh teu nyambung urang nanyana bieu. Heuh, ceulina hambur. Aya abah teh boga cau. Oh, ya udah dijual tuh. Bae minta 200. Keur nyieun sapiteng. Tuh, teu nyambung ditanyakeun cau kemana daek ngajawabna. Oh, goblok atuh ceulina. Tuh, abah teh rek kajual cau gitu, cau ngora bararutuh mah. Dijual ku abah itu cau jeung ieu ya, jeung brand. Tuh, nya teu ditanyakeun nawarkeun cau teh. Heuh, urang rogok berat ceulina ku aing ngeun make obeng. Oh, bener yang 200 ribu cau ngora teh jeung anakna rek dijual. Oh, empek we di baru malah. Beuki dieu teh beuki jangar ayeuna Bandungan Baso. Oh, sarua euy ngebandungan urang ge lieur. Bau cubuk. Heuh, pan deuk diala mah. Ayo deuk mah bae 200. Bae dari dijual di kamari keneh ditatawarkeun. Wauken. Tapi eueuh datang, pek we di bawah mah dibeli mah. Ala jeung anakna. Antep ceuli budak mah tong di Bandung. Selain urang heuleuna heureuyan we cauna ala yeuh. Geus lah ieu heureuyan urang keluar datang cauna. Lieur si budak mah yeuh. Ya si keluar. Para rukuh wae jual duit, mere duit teu pokokna wae. Pokok jelema gelo. Indit aing batur sieun ah. Jurig. Tuh itu tuh cauna itu cauna. Mana eta? Orang tua jeung masyarakat kumaha? Wah, ini mah wani cau halus euy. 1000 mah paye ya. Satruk mah ya. Ah urang mah butuh anakna da cuma celot ge geus dihapus di nu kakana. Anak cau geus mending kena anak tuyul sakalian. Ayo buru bisa keburu datang Mas Somad. Urang mah geus meunang. Ayo ayo. Saha dong kapan cau aing. Goblok. Aing tawarkeun. Hei. Hei. Uluh uluh bogana. Itu si goblok kalah kabur, si goblok kalah kabur. Dibawa gitu teh apa? Yeuh hiji maka geus ditawar 200.000 ieu teh hiji cau teh aing nyewa hansip ieu katawa pejabat katawa prajurit katawa ieu tentara Jepang. Kira kalah hiji bayar jangan ulah keneh balik deui mah nyewa hansip ieu nu cau. Hei, sia gelo, sia gelo, sia gelo.